Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahul huda ila yaumil qiyamah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim fathan kabiru. Allahumma abhimna bi fahmin nabiyina wa hibdil mursalina wa bil ilhamil malaikatil muqarrabina. Allahumma akrimna bil fahmi wa hibdi wa qadu'il hawaij amma ba'd. Sugriing puji urang sanggakeun gadat nu maha suci Allah Rabbul Izzati, muja gadat nu maha kawasa disarengan syukur ka Allah nu maha gopur. Salawat nu disarengan salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka junjungan alam nyatana habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka sahabatna, bahkan ka urang sadaya selaku umatna anu senantiasa berusaha ningkatkeun kataatan terhadap ajaranana. Para alimin ulama, para kiai, para ajengan, kersana Bapak Ketua DMI, alhamdulillah tiasa hadir. Kori kersana Akang Ti Karang Taruna, alhamdulillah. Pak Lurah, Pak Kepala Desa, pinten diamanya, Pak Kepala Desa. Mudah-mudahan anjeunna tetap istiqomah, tetap jadi kepala desa, entah jadi kepala dosa. Anu kusim kuring dipihormat pengatur waktu penjajab acara, anu parantos masihan waktos, anu kusim kuring dipihormat para ibu, para bapak, sahibul bait sadayana. Waktos parantos jam 10, abdi mual pati lami teuing, sabab lamun dami lami teuing sok hilang kaikhlasan. Ibu Oso pula pilih ajengan, ditanya ceurek ngaji moal bagian ajengan saha ajengan nu teu hayang eta mah lila jeung tunuh cing kira-kira di dieu aya nu sok kitu cuman ada teu kaciri ya mustamina teh. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah, berkat takdirna Allah dina yeungi abdi tiasa hadir. Sareng kersana sehun al-mukarum pemit lepat papendak teh di lam pegannya. Mudah-mudahan ku hadirna sehingga jantankan wasilah, sehingga jantankan cukang lantaran hiji ku Allah Ta'ala dipanjangkan yuswa bari sehat, dipasihan kegiatan iman sinarang Islam, dipasihan rizki nusir turpinuku barokah Allah, dipasihan keturunan anu soleh turu solihah, dibimbing ku hidayah taufik serta magfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Murangkali anu dihitan, mudah-mudahan saenggana disehatkeun deui, dijantankeun murangkali anu soleh. Nas'alukal ijabah bibarakati umil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah, jauh-jauh dijujug, anggang-anggang diteang sumping kana ieu tempat nyumponan pangulemna sohibul bait ti pondok pesantren Al-Istiqomah anu memang pimpinanana kelahiran ti leuwi budah kerasana Kiai Haji Didi Ruyani abdi mah saleresna lain ajengan ngandukur minantuna. Mantak gelar nage dua, aya gelar akademis SPDI, sarjana pengangguran di Indonesia. Aya gelar non akademis MA, bukan master agama tapi minantu ajengan.
Jadi nu hadir di dieu teh lain ajenganana tapi minantuna kulantaran ari minantu teh deukeut jeung ajengan, ari deukeut jeung ajengan sok bau-bau ajengan. Mending bau ajengan, mending ajengan bau. Mending bau tarasi, mending nu bau tarasi. Ieu teh duka rek naon nu dibahas da sadayana tadi tos ngabahas. Kahirupan manusia di alam dunia pasti hayang menang bagja. Hoyong ibu bagja. Di alam dunia menang kabagjaan, di akhirat ogenan hayang menang kabagjaan. Sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Bagja di alam dunia, bagja di akhirat. Eta harapan kahirupan jalma. Upami telepat tadi ku pengatur waktu penjajab acara tos disaurkeun dauhan Rasul arbaun bin sa'adatil mar'i aya opat perkara nu ngajadikeun kabagjaan. Aya sabriji Bu. Siap. Hiji antakuna zaujatan sholihatan ngagaduhan istri anu soleh. Cing kira-kira di dieu saroleh henteu? Soleh atau soeh? Cirina istri nu saleh teh ida nador tasarot ka di mana-mana ditingali ku carogena sok pikabungaheun. Salaki 2 bulan usaha teu mawa duit cing kira-kira pikabungaheun pikapusingeun. Bahkan salaki keur teu bogaan duit mah di toelan malam Jumat teh cicing sia teh. Sok aya di dieu urang dieu kikituan. Lamun hiji istri hiji peuting teu daekeun ngalayanan salaki dilaknat ku malaikat nepi ka subuh. Mata kalamun pamajikan bapa teu daekeun ku malaikat ta pamajikan aing laknat. Cek ibu teh daripada dilanat sok atuh ulin sorangan. Keun we sina ulin sorangan. Jama bakal baja lamun ngagaduan istri anu solihah. Mudah-mudahan urang sadaya sing kalebetkeun kana istri anu solihah. Ciri na narimakeun kana naon nu terjadi. Cirina narimakeun kana kenyataan nu terjadi tara unyam inyeum komo teu apaleun salaki sok aya di urang nu unyam inyeum teu apaleun salaki. Bang Emok muter kosipa muter salaki teu apaleun jeung kira-kira eta soleh atawa toleh. Aduh. Duka sabara kartu diimajeng disumputkeun hanapeun koresi sawareh eta kartu teh unggal poe paingan Rasul ngadua nyuhunkeun perlindungan abdi tina kalindihna ku hutang sabab puyeng mudah-mudahan nu baroga hutang sing lalunas. Boga hutang ka Bang Emok 500.000 nepi ka ceurik-ceurik tengah peuting ya Allah makaning galak nu nagihna pasian jalan jang masih anjang mayar eta hutang. Ku Allah dibere jalan jang bere hutang da geus dilate da cek tukang nginjem ke teh euceu ayeuna mah tiasa 1 juta. 500.000 wungkul nepi ka ceurik-ceurik nah ditawaran 1 juta jadi ditarima deui. Da teh saeutik jaman ayeuna gara-gara hutang teu apaleun salaki gak rumah tangga nah naudzubillahi min matak nu baroga hutang mudah-mudahan sing lalunas. Tuh rada husuk kana bab hutang mah. Siti Robiah al-Adawiyah contoh istri nu salihah. Abi rek naros ibu arek nurutan Siti Robiah al-Adawiyah. Bade moal. Halo?
hiji ya diturutan ya nya hiji Siti Romiyah Adawiyah unggal peting sok make pakaian anu ipis cing kira-kira engkerek make baju ipis moal senarek nurutan ya teh. Kadua Siti Robial Adawiyah sok nawaran kanu jadi salaki. Nah, cing kira-kira bapak pernah ditawaran ku pamajikan? Eta teh unggal peuting. Lah teu ditawaran ogenan sok ngopepang sorangan. Tapi kebahagiaan yang tak terkira lamun teh mah pamajikan nawaran kanu jadi salakina aa bade moal eta teh mah penting. Keneh lah geus penting mangajina kudu ngacaprak. Salini ibu engke wengi arek nawaran kanu jadi salaki. Nah, gitu. Tagih kan. Mana nu meunang ngaji tadi teh. Tapi lamun teh macarogena keur teu aya kahoyong. Sok dianggo acukna digenti nu pakaian ipis ku acuk ibadah mun ceuk ayeuna mah mukena setiap peuting lamun salakina keur teu aya kahayang salat 2 rakaat Allahu Akbar. Ngadua, ngaduakeun carogena, ngaduakeun rumah tangga. Nah, cukup kitu istriku nu saleh, nu salihah teu cukup, tapi ku dibarengan ku suami na anu saleh. Oh, sok pa urang ngabohong ka jeung jadi istri? Sok nyumputkeun duit jalukna. Pang tarikna teh pamajikanana ieu mah. Menang duit 150.000 dah eueuh tu sapengahna 75.000 nyumpal teuing di mana eta teh duit jalukna. Jang meuli udud atawa biasana lamun nu resep nguseup mah paregi nguseup. Aya di urang salakina nu resep nguseup? Yakin hirupna moal maju-maju. Cicing dalam maju mati gujubar aja. Lamun teh masalah kijeng pamajikan tahajud dua minimal dua rokat kata Allah minadzakirina wazakiroti kasiro dituliskan golongan istri nu dikir golongan pameget anu dikir kasiron kalawan dikir saloba loba. Nah, pernah ece tahajud babarengan jeung salaki henteu diwayahna saparapat penting urang hudang peperiheun salaki di masjid teh tara diangkat jadi imam sakalian di bumi na simpen di hareup amparkeun sajadah salakina maca Allahu Akbar ibu di tukang Allahu Akbar geger ala malakut ala malaikat aya hamba na Allah nu keur dzikir kalawan dzikir saloba-lobana dzikir beres tahajud 2 rakaat salaki ngangkatkeun pananganna munajat ka Allah taala peperiheun hirup di alam dunya tepati boga sing sakalian di akhirat mah babarengan asup kana surga na Allah. Tebisaan ngadu anak ku bahasa Arab ku bahasa Sunda Allah ninggalin angkatkan pandangan anak cek salah kita ya Allah jantankan abdi jeng keluarga abdi kekuatan iman jeng Islam cek ibu teh amin suara amin nu jadi pamajikan leuwih merdu daripada widadari daripada biduan keur nyanyi dangdutan ya Allah abdi teh hayang imah nu alus cek salah kita cek ece teh amin ari kitu mah ulah make ari kitu mah bisa teu diijabah. Jeung deui ngaduana nu umum cek salah kitu ya Allah solehkeun pamajikan abdi ku ibu teh dipikirna aing ngunggung nu didoakeun teh kaos maneh geus saleh wae kumaha lamun ngaduana kieu mah ya Allah abdi teh alim ngagaduhan pamajikan dua
tapi saya saupamina abdi dipercantan ku Gusti ngagaduhan metoha dua maya Allah abdi teh insyaallah tinggal kira ya aminan moal meureun teu mau panyuk mah ditakon. Tatkala sholat dua rakaat kata Allah minal dzakirina wa dzakirati kasiro dituliskan golongan isi nu dikir golongan pamegat nu dikir kasiron kalawan dikir saseueur-seueur nah mudah-mudahan urang sing mampu minimal sabulan sakali minimal sataun sakali atau minimal saumur hirup sakali babarengan tahajud salaki jeung pamajikan ngawujudkeun keluarga anu soleh tur solihah lamun bapak didakwa isukan di akhirat kupamajikan anak anjeun teh teu pernah ngadidik kana ibadah abdi ya Allah abdi teh geus pernah tahajud babarengan ya Allah abdi teh geus pernah ngajak ibadah babarengan maka bebas bapak tina tuntutan nu jadi istri hiji. Halo ibu. Allahumma salli sareng ala ngagaduhan murang kali anu soleh mudah-mudahan murang kali urang sadar sehingga lebetkan murang kali anu soleh anu dihitan, dibersihan mudah-mudahan sing dijantankan murang kali anu soleh Luqmanul Hakim kanu jadi putra naya bunaya la tusrik billah wahai anaking anjen ula musrik ka Gusti Allah nu ditanamkan ka tauhidan ka putri urang ku ka putra urang sadaya. Oh, sok ibu mah patahan ka tauhidan ka murang kali. Keur orok ningan keur orok. Oh, sok dipapatahan aya nu ibu-ibu haohakeng cing nang eta hartina. Halo. Oh, sok kitu tara. Da baheula mah eta teh lain haohakeng. Allahu Akbar. Allahu Akbar ceuk indungna teh budak macan bisa ngobrol. Hao hakeng tapi jadi indung nanu miluan hao hakeng dan bahulam Allahu Akbar ya tete mantak Luqmanul Hakim kanu jadi putana ya bunaya la tusrik billah wahai anaking anjen ula musrika Allah mudah-mudahan murang kali urang sadaya sing kuat keimanan anak amin. Bahkan Luqmanul Hakim nyarioskeun ka putrana ya bunaya inna dunya bahrun amin wahai anaking sanyana dunya nu keur ku anjeun dicicingan teh lautan nu kacida jero na loba godaan jeung tantanganna. Rasul pernah nyarioskeun kun li dunya ka ghoribun aw abiru sabil jadilah anjeun hirup di alam dunya teh ngumbara jaman nu ngumbara bakal balik ka alam nyata akhirat ngaranna au abiru sabil atau kahirupan anjeun di alam dunya teh berjalan narana keur lempang di jalan tara salawasna datar tara salawasna mudun tara salawasna jalana alus tara salawasna jalana goreng tapi sakapeung ku Allah diuji sakapeung ku Allah dicoba eta teh godaan di alam dunia. Mana tungtungna perjalanan kahirupan di alam dunia? Finisna nyatana maot. Al mautu babun maote panto. Mukakeun tina lawang dunia menuju kana lawang akhirat. Sedengkeun ari maote nyeri. Percantan nyeri. Bisi teu percaya cing di heula. Kulit jeung daging tatkala nyengled sahalit dibenying ku ibu kuma karasana ruh jeng jasad ngahiji timimiti opat bulan dina kandungan ngahiji jeng daging ngahiji jeng tulang ngahiji jeng getih ngahiji jeng sarap
dibenying ku malaikat. La ilaha illallah innalil mauti sakaratin. Daya di pangeran salian di Allah sanya na sakaratil maut kacida nyeri. Lain ungkul malaikat menjabut nyawa, tapi iblis ogenan datang. Hiji riwayat nyarioskeun eta iblis cenah nak cai, he jaman keur sakaratil maut. Anjeun baheula sok nyembah, tah pangeran nu sok ku anjeun disembah. Mantak Rasul pernah nyarioskeun laki nu maotakum bi kalimat la ilaha illallah. Sok papatahan jaman keur sakaratil maut tu kecap ku lapad la ilaha illallah. Saha nu mapatahan dina waktu urang keur sakaratil maot, harapanana murang kali urang sadaya anu soleh tur solihah. Abdi waktos ngaos dilangkap lancar, aya nu naroskeun kumajeng lamun sakaratil maot nalila. Geus dua poe teu daekeun dicabut wae nyawana. Meunang teu direkam kana HP. Direkam kana HP la ilaha illallah la ilaha illallah meureun make headset ka dieu kumaha cing teh lamun beak rekamanan jadi ka dituna jadi dangdutan meureun joget eta nu sakaratil maot langsung laki nu maot kumbi kalimat la ilaha il ngabejaan teh aya di pangeran wajib di ibadahan teh iwati Allah la ilaha la maujuda illallah di dia kia abdi tapakdama la ilaha illallah paingan rasul nyariokeun man akhiru kalami la ilaha illallah dakhala jannah saja manu akhir hayatna mampu maca la ilaha illallah maka eta jama bakal lebet kana surga na Allah. Harapan murang kali urang tatkala urang keur sakaratil maot tengah harewas cepilna nu katuhu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah teu sibuk di potoan teu sibuk di kamera kalah naikkan kana Facebook, kana Twitter, kana YouTube, nyunkan pidung akna pun biang nuju sakaratil maut. Tebutuhkan tapi nu dibutuhkan makna la ilaha illallah dina cepilna. Mudah-mudahan murangkali urang sadaya sing mampu mapatahan urang tatkala keur genting na dina waktu sakaratil maut. Ku kecap la ilaha. Mantak urang sering ngadunga. Robbi habli minaso lihin ya Allah jadikan keturunan abdi keturunan anu soleh. Mantak di urang mah geningan aya hajat opat bulan. Jang naon hajat opat bulan sabab tak kelaruh diasupkeun kana jero padaharan dilebetna geus aya budak dibentukkeun urang ngadoa ka Gusti Allah. Ceuk urang barat mah tatkala geus opat bulan teh ku ditempelan tempat musik klasik ameh tenang orokna. Nah lamun di urama kudang dutan beureun ajarag-ajaragan mana jero beuteungna. Di urama aya hajat opat bulanan ngadoa ka Gusti Allah harapan murang kali urang sadaya sing dijantenkeun murang kali anu soleh. Di usapan ku salakina padaharana bari doakeun unggal wengi. Robbi habli minaso. Osok ibu di usapan padaharan keur hamil kapungkur. Taranya diusapan Robbi habli minasolihin ulah anak teuing bisa dikosewan. Mudah-mudahan burangkali urang sadaya sakali disinggal lebetkin burangkali anu soleh. Nabi Musa alaihissalam anjeuna naroskeun ya Allah abdi isukan di surga jeung saha. Aina Allah ngadaukeun teangan tukang dagang daging di pasar. Nabi Musa berangkat ka pasar neangan tukang dagang daging. Kapangi aya pemuda keur dagang daging di tukangna aya carangka. Mun ayeuna meureun tina awi di urang mah. Digaganong ceuk Nabi Musa ieu naon nu digaganong ku ieu budak teh. Kuring hayang ngobrol jeung anjeun antosan geus beres abdi dagang, beres dagang di canak ka bumi. Nah, eta carangka masih kene diganung. Lebet ka kamar,
masih kena diganong eta cara ka ditong tina lawang konci ku Nabi Musa. Naon atuh nu dibawa dina tonggongna? Ternyata pelembah dibukakeun di canak ibuna nu geus teu walakaya. Ka mana anjeunna berangkat di dinya anjeunna di canak ibuna. Nepi ka geger nyeman ibuna nu teu ka kupingin ku eta budak tapi ku Nabi ka kupingin. Allahumma ibni jalisan fi jannati ma'al'an biaya Allah hijikan putra abdi di surga jeung golongan para nabi. Allahumma ibni jalisan fi jannati ma'al'an biaya Allah hijikan putra abdi di surga jeung golongan para nabi. Cing kira-kira ibu lamun teh ama boga inung bapa nu geus teu walakaya sanggup ngagaganong ka mana-mana? Ka sawah di ai sanggup? Bahkan lamun kolot geus gering tepan sok aya nu minta doa sing saengana we pun biang teh. Sok aya di urang nu minta doa kitu. Sing engal-engal we padahal ladang ibadah. Salah saeji panto ijabah Allah teh aya dina nu jadi indung bapa. Mantak mah ngadua ka nu sejen teh doakeun heula indung bapa. Robbi billi wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shoghira. Mudah-mudahan keturunan orang sing jadi keturunan soleh, turun solehah. Kapan ada seorang ulama anjeunna sholat dua rakaat, geus sholat dua rakaat terus ngadua ka Allah, ya Allah pangihkeun abdi jeung jama-jama nu geus maraot. Beres sholat dua rakaat anjeunna kulem dina kulem nangimpi, impianana papangi jeung jama-jama nu geus maot. Cing kira-kira eceu daek ngadua hayang papangi jeung nu geus maot. Semua layannya. Ya Allah panggihkeun abdi jeung jama-jama nu geus maraot. Beres salat dua rakaat anjeunna kulem dina kulemna ternyata papangih jeung jama-jama nu aya di alam barzah. Ternyata kabagi dua, hiji aya nu meunang nikmat, kadua aya nu meunang siksa. Mangkaning siksa di alam barzah lain pembalasan. Kakara panto tina pantona jahanam. Lamun menang nikmat di alam barzah kada riyadun min riyadil jannah kakara taman-taman surga. Nu menang nikmat ogenan kabagi dua aya nu gawena paributan jeung aya nu gawena calik ditaros ku ulama dina impianana. Kunaon itu jama paributan jeung kunaon anjeun diuk? Ternyata ceuk nu diuk kuring mah masih kena amal nu nyambung di alam dunia ngagaduhan murang kalih anu soleh. Nu sabada salatna ngaduakeun Allahumma ighfir li dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shoghira. Mudah-mudahan budak urang sadaya murang kalih urang sadaya sing mampu ngaduakeun urang tatkala geus teu aya di alam dunia. Allahumma salli Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ngajadikeun kabagjaan teh ngariung jeung jama-jama anu saroleh. Mudah-mudahan termasuk urang sadaya. Da ngariung jeung ahli dunia mah sok panas. Sok aya di urang nu panasan. Rajeun init kana pangajian tatanga gagaro we kana sirah. Lain ateul-ateul teuing tapi nembongkeun gelang anu anyar. Pas katingali teh ku tatanga iraha urang buka gelang anyar. Da balik ka imah teh lain meunang katenangan kala bebeja ka salaki Kang.
abdi mamual waka ngaji salagi can pangmeulikeun gelang anu anyar. Moal aya di urang nu kitu nya. Samodel usum anu hajatan ning anu kawinan aya tilu tempat, da sok riweuh ibu-ibu teu boga baju urang teh. Aya di urang nu kitu. Boga baju kokojona kan ukur hiji. Geus uleman ka hiji dipake. Percaya diri kene uleman ka dua geus rada era. Uleman ka tilu mah geus ngagorow ka salaki. Kang era mah nya uleman ka tilu make baju nu ieu deui. Kira-kira tatangga osok nempokeun baju urang tara? Pelabai ini ke uleman katilu dipelong ku tatangga. Kena-kena urang teu ganti baju meni melonggen. Sudon jadi nate. Kulheung lamun ka pelonggen numpul pelabai katincak. Katincak ku tatangga. Nincak baju urang. Kena-kena geus tilu uleman urang teu ganti-ganti. Tenang moal. Moal. Matak ngariungna jeung jama-jama anu sarole. Lebetna kana pangaosan da sulit mapatah di papatan ku batur saima. Tas lebaran ningali dina Facebook, ningali dina media sosial, tatangga keur aya di Pangandaran, tatangga keur aya di Jogja keur Pelesiran, ibu teh geus ngobrol ka salaki iraha kan urang jalan-jalan cara batur cicing kaos Magicom. Cek salaki teh sing sabar da eta geus monyong timimiti kawin nepi kaer di paraban teh sabar we jung sabar cing aya di dia nu kitu cung matak ngariung jeung jama-jama anu sarole lamun teh mah 40 pe 40 penting. Teu pernah nincak kana pangajian sok sanajan loba hartana luhur jabatanana panyakitna nu ku Allah bakal dipasikeun cicing dina jero hate minal hami wal hajan dina kabingung jeung kasusah lobalahna daripada lilahna imahna tilu tingkat mobilna nu terbaru tapi lamun tama teu pernah kana pangajian teu ngariung jeung jama-jama anu saroleh maka yakin kabingung jeung kasusah bakal ditibakeun dina jero hate. Nah, jadi sakali deui di papatan ku batur saimah mah urang teh tara narima tapi lamun asup kana pangajian minimal aya nu asup kana jero hate aya rasa rumasa tumarima yen kahirupan teh saperti kieu kaayaanana. Osok urang pangaosan. Lamun dibandingkan digero ku pangajian jeung digero ku bansos meunang mana? Cing kepala desa pembagian bansos teh bade sabada duhur cing kira-kira eta pangajian lowong atawa pinu? Gorowok teh ibu-ibu pangaosan ngagagero ibanga ibu-ibu nu sok biasa pangaosan diantos di masjid bae urang mah tara biasa ieu. Aya kana di urang nu kitu. Aya de waen. Ngariung jeung jama-jama anu sarole. Mudah-mudahan urang sing kalebetkeun hamba-hamba Allah anu sarole. Terakhir, tah geus rada terakhir mah geus rada cenghar. Mantak kula lila teuing. Nu terakhir ngagaduhan rezeki. Nu diatur ku Allah teh kan rezeki. Pibaladi. Rezekina di lemburna, rezeki mah ku Allah diatur. Tapi kudu diteangan faida qudiyatish shalah fantasiru fil ardi wabtagu min fadlillah tatkala anjeun beres salat bahasana geus beres salat memes subuh geus init ka pasar atuh teu salat subuh teh kira-kira rezekina barokah moal dan nu alus mah rek neangan ngajemput kahirupan di alam dunia teh geus beres salat salat duha heula Allahu Akbar bapa reka sawah nu ngarijkian sawah atawa Allah
bebeja na kalola tawaka sawahula. Osok urang memeh memeh macul teh salat duha heula osok. Sedekah nu ngarizkian Allah atawa sawah? Allah atawa sawah? Allah hakikatna sawah mangan ukur jadi sabar. Sedangkan ari rizki kan aya dua jalan. Hiji aya rizki muktasibin dina hikam minta lepat. Aya rizki muktasibin teh nu dikasam hubungan sebab akibat, sababna urang buburu meunang buruhan. Buburu macul meunang buruhan sabedung sabaraha? 50.000 eta teh rizki muktasibin. Nu dikasab aya rizki mutajarin di ladang deket jeung Allah. Wa may yattaqilla yaj'al makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Tasib saja man utakwa ka Allah bakal dibere jalan keluar jeung bakal dibere rizki nu teu disangka. Sangka sabab nu ngahasilkeun lain syariat tapi nu ngahasilkeun dat Gusti. Sawabikul imam la takhrikul aswarul akdar. Kayangna kahayang manusia moal mampu ngadobrak takdir Allah nu seperti benteng. Di nusa menang aya nu dagang es, esna akur, pabrikna akur, tapi aya turan payuna beda. Nu hiji payu, nu hiji teu payu, cing kira-kira nu teu payu panas moal. Tiis beunang dagang es. Aya aturan budak rek meuli mang rek meser ngareret ka beulah ditu. Ah batur ge meuli na ditu. Mang teu cios da pinah meuli na teh ka ditu. Tapi ulah leutik hate anu ngatur rezeki lain manusia, anu ngatur rezeki urusan Gusti. Aluk mangadua bari peureum ya Allah, alhamdulillah rerencangan abdi dagang es na payu. Tapi abdi oge gaduh anak istri nu kudu dirizkian bari peureum-peureum ngadua teu ka nyahoan aya mobil munur jeger teh nabrak tanggungan es. Bahe kabehana. Keur mah teu payu ditabrak mobil, amak moal. Musibah atawa nikmat? Musibah. Tapi mungkin wae nikmat. Cek nu boga mobil teh hapura Kang Abdi ruseuh teu katingali etang we sabarahaeun da teu antara 1 juta ngodok duit dibikeun 1 juta. Alhamdulillah. SBA da bahe kabehanana. Babaturan nu tadi da payu pasti kena luut leet kesan. Mungkin wae eta rezeki bihae sulayah tasib ladang rito. Katabrak ku mobil. Ari isuk mah rek nangan mobil mundur atuh. Ulah tadi na waktu harita mah ge kata dipunurkeun ku Gusti Allah. Eta rezeki. Mantak kabeunghara nu hakiki kan lain dina surut harta benda. Laisal ginaan kasrotil mal walakinal gina-gina unapsi. Lain kaasupkeun beunghar jaman nu loba harta na tapi nu kaasupkeun beunghar jaman nu beunghar hate. Nah, nu disebut beunghar hate mampu narimakeun kana kenyataan nu terjadi. Ibu kusalaki di pasian 150.000 ulah ngabayangkeun kahayang 200.000 nu 100.000 jadi leutik. Dibere ku Allah 200.000 ngabayangkeun kahayang 1 juta. Beuki luhur bayanganana, beuki hilang rasa nikmatna, hilang rasa nikmatna, hilang rasa syukurna. Lamun hilang rasa syukurna, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabila syadid. Lamun anjeun syukuran kana nikmat tu dibikin ku kami tangtu ditambahan eta nikmat. Tapi lamun anjeun kufur kana nikmat tu dibikin ku kami maka siksa kami kacida peurih. Antak kabeungharan hakiki teh cicing dina jero hate masing-masing. Da kanikmatan dunia mangga nepur tilu kapan? Hiji nikmat sare nepi ka tibra, geus tibra disarekeun deui aya aturan puyeng. Komo geus kolot mah aya aturan can bisa sare lamun can nyadiakeun cai da batu beung waputing. Tos aya nu nepi ka dinya. Kaduana nikmat barang dahar nepi ka wareg di bumi ba ibu geus barang dahar kunu hajat teh geura taruang heula geus wareg nikmat henteu. Henteu katiluna nikmat kikituan. Nikmat hubungan suami istri nepi ka mana tungtungna aya nu nepi ka subuh. Beureun teu singkang mah.
Nepi ka mana tuh ngan ukur nepi ka bijil. Barang memiti masih gaheun salah kita gagah. Kakara ka toel meusan geus bijil aya teh ka di matanana. Teu aya leungit, luhak lehek teu pantes. Itu. Elehan. Kapan aya tilu fase bini kikituan teh hiji? Paseuna pandangan hidup. Keranyar panganten maka nempo awak pamajikan dan salah kehiru. Kedua pegangan hidup biasanya geus 40 tahun. Hayang hirup teh kuri cekelan laku pamajikan anak. Aye geus kolot perjuangan hirup, hayang hirup teh diperjuangkeun heula. Itu, belaan neangan obat kuat sagala. Neangan kopi naon disebutna teh? Neangan obat kuat kopi gingseng sagala melaan mahal-mahal oge nan dibeuli geus da geus perjuangan hidup. Itu. Obat kuat. Cek dina resep mate antosan cenah 2 jam boro-boro bisa ngagawean pamajikan kala katibraan sare nepi ka subuh. Amuk-amukan ya samahal-mahal ngadahar obat kuat kala ka sarean. Harta jabatan ngan ukur jadi pelengkap. Muhiji waktu bakal dicana ku Gusti Allah. Mudah-mudahan urang sing kalebetkeun hamba Allah anu beunghar hatena beunghar harta. Nah, diuji ku maha wae geunan ku Gusti Allah siap menghadapi setiap problematika masalah nu geus dihadapi. Hadirin para bapak, para ibu ahli pangaosan sadaya nu kusim geuring dipihormat terakhir. Dina ieu pangaosan urang muhasabah, sadaya acan ke urang ngaoskeun shalawat. Urang muhasabah kana diri. Urang maca kana diri yen kahirupan urang di alam dunia teh moal patinila. Lamun yuswa Rasul 63 taun. Urang coba baca kana diri urang, urang geus yuswa sabaraha. Lamun tiama hayang meunang kabagjaan di akhirat udhulu ila jannah lebet kana surgana Allah. Sabara jam tina 24 jam sapoe sapeuting urang dipake ibadah ka Allah. Lamun salat zuhur ngan ukur 5 menit, 4 rakaat kali 3 berarti ngan ukur 15 menit. Lamun salat maghrib ngan ukur 3 menit, salat subuh ngan ukur 2 menit berarti tina 24 jam dengan ukur 20 menit. Nah awal waktu atawa pertengahan nah akhir. Nah husu atawa henteu mantak lamun tiama jalma hayang asup kana surga ladang ibadahna yakin moal asup sarerea untung lebetna kana surga teh ladang kenging rido nanti Gusti Allah. Nu hadirin aya kasempetan lain jama-jama nu bersih tapi nu hadirin aya kasempetan teh jama-jama nu bobolokot dosa ka Allah nganu apa dosa iwati diri masing-masing. Cik Rasul saldo miro katanyakin kana diri anjir masing-masing. Mungkin we abdi nu ngobrol nalui gede dosa na daripada bapak ibu sadaya. Makarina pertemuan ayeuna urang peureumkeun panon dohir. Urang bukakeun panon batin urang ngaoskeun istighfar sasarengan. Mudah-mudahan ku melalui barokahna istighfar hiji Allah nurunkeun pangampura kanggo urang sadaya. Melalui barokah istighfar putra putri urang sadaya wabil khusus murang kali anu enggal kena dihitana. Mudah-mudahan sing dijantankan murang kali anu soleh. Ibu rama urang sadaya wabil khusus ibu rama urang sadaya nutus daya di alam dunia. Mudah-mudahan anjina ya di alam barja ditampi iman Islamna. Dihapunten dosana ditempatkan dina patamanan sorgana Allah subhanahu wa ta'ala. Melalui barokana istighfar anu nuju sulit milarian rizki ya Allah jembarkeun rizkina anu ngagaduhan masalah sing selesai masalahna anu ngagaduhan hutang piutang sing aya jalan kau ngalunasanana para pemimpin urang sadaya wabil khusus pak kepala desa pak ketua DMI RT RW mudah-mudahan sing dijantenkeun pemimpin anu nyana ka urang sadaya kana kasaean. Mimpin urang sadaya secara adil disehatkeun badana dijembarkeun rezekina diikhlaskeun manahna kaum ngurus masyarakat sakali di urang beureumkeun panon dohir konsentrasikeun pikiran hate anggota badan urang ngaoskeun istighfar sasarengan
Astaghfirullahaladzim, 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 wa atubu ilaih. Sareng sadayana, astaghfirullah. Allahumma ighfir lana ya ghafar. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya. Astaghfirullahal adzim, astaghfirullahal adzim, astaghfirullahal adzim, wa atubu ilaih. Astaghfirullahal adzim, sadayana ngawaskeun istighfar. Tina Al-Qur'an sinarang Al-Hadis nulepatna tina ka kaum sumkering nyuwunkeun hapunten ka para alim ulama para kiai para asatidz sadayana. Mudah-mudahan sanes waktos urang sadaya tiasa papendak bahkan papendak di hadapan Allah dina kaayaan salamet sadayana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.